Ya jujur nggak maknaan. Ya lapan dua idit tala Ibrahim robuhu bil kalimatin fa'ata mahunna menang. Sekali menang nggak maknaan ia ayat ia kalimah palabah dia sahur Imam Abu Ja'far ku salah sahiji riwayat anu ayana dialami ku Nabi Ibrahim alaihi salam. Wah, menang erek kabeh oge gue jami umat zukiro wajah ijun ayaku nabadol erek saetik sukan pengalaman anak riwayat na erek ayana riwayat Nabi Ibrahim dipencit mencit Nabi Ismail erek ayat Nabi Ibrahim membangun Ka'bah iya wa idib talak manga hebae gitu manga hebae tapi na wala ya juju jam'u fi jam'u bi syai'in fiha annahul muradu ala ta'yin temenang nentukeun kana iya ayat wa idib talak Ibrahim rabbuhu temenang nangtukan salah sahijina temenang terkecuali illa bil hadisin aw ijma'in terkecuali ayah-ayahna hadis jeung ayah-ayahna sepakat para alimin ulama. Jadi kesimpulanana jalma anu pertama dibere tugas ku Gusti Allah mengemban syariat khitan sudat sodet disopa ku kujubna bobogaanana gagaduhana nya eta Nabiullah Ibrahim alaihis alhamdulillah. Lillah. Dina kitab Bukhari sareng kitab Muslim anu mana Imam Bukhari lahirna pada tahun 180 Hijriah. Ihtilaf sapalihna Imam Ibrahim 185 Hijriah. Saur anjeunna Nabiullah Ibrahim alaihi salam dihitang, disudat, disodet dina yuswana tos kirang langkung 80 tahun. Sabaraha cenah? 80 tahun disunatan nana teh ditep-tep dipotong dihitan ya murangkali kirang langkung seberapa tahun ya seberapa Kang Asep 8 opat wah setahun 4 tahun Nabi Ibrahim alaihi salam ditep-tep nana teh 80 sing tarik 80 80 tahun ai bayangkeun ku cai umur 80 tahun urang dieu contoh si Ahmad misalkan Ahmad aya Parman misalkan contoh Parman 80 tahun di sunatan hiji bad cing tarik nya hiji bad naonana awakna leres we manehna badag awakna ongkoh tenaga na bodom, awak na bad. Eteu nangi. Bodom, kusuna wae. Kempes ke pae keur pae mah. Badag duh ya Allah tabarakallah. Mangkana nya badag nyali. Lia. Badag nya lia 80 tahun. Kira-kira mun 80 tahun di dia sigana geus ngeluk. Geus tawaruk. Geus ruku teu ajeg-ajeg acan. 80 tahun mah cacak-cacak budak ngora anu anyar kamari kawin. Umur 35 geus jarang eta teh. Teu kusabab teu tahyat teh. Ruku we kieu. Masih dipepere oge di toel. Komo di 80 tahun. Yuswa na kakarek di sunatan. 80 tahun sunatan Ibrahim, sur Allah Subhanahu wa taala nya di sunatan ku nyalira. Mangkaning jangan bahala bayangkan encan ayah pesok pesok na abadog na sing tarik pesok na abadog na sing tarik pesok na abadog na apedang na silet na Allah silet Allah pedang Allah ban pedong ada kumaha bayangkan ya Allah tabarakallah. Gusti nu agung cek sakal mah ku batu. Batuna ngan dibentukkeun siga kampak. Jaman kapungkur jaman baheula. Batuna ting batu naon teu teh? Waduh ku hinis masih laing barengkeun. Dia Allah ku hinis rupa-rupa. Ku hinis nyalinu dia Gusti nu agung. Tongkonik deuk-deukeun eta hinis tapakeun kana kerek awet seutik. Abong tegenteng. Lain ngeteh-ngeteh
Iya Allah tabarakallah gagabahku ini saya. 80 tahun disudat disodet. Ya Allah tabarakallah. Ayeuna hukumna kumaha? Disepitan, disunatan, disudat, disodet. Hukumna kumaha? Wajib. Cek saha tingali kataranganana dina kitab Goyatul Bayan ala Jubadil Ibni Ruslan. Sakade katerangan dina kitab Jubadil Bayan, dina kitab Goyatul Bayan ala Jubadil Ibni Ruslan. Sakade katerangan dina kitab Goyatul Bayan ala Jubadil Ibni Ruslan anu ngaunggeukeun al-khitanu wajibun ala dzakari wal unsa. Ini yang dengarkan. Di sini mimik sunatan, sunatan can. Wajib kawil. Salah anan. Al-khitanu wajibun ala dzakari wal unsa. Ari khitan, sunat, sudat, sodet, sopa. Lawan anak kehula. Sudat, sopan, tuk-tuk. Wajibun ala dzakari wal unsa. Wajib ka lalaki maupun ka awel. Sing tarik wajib ka lalaki maupun ka awel. Awel. Ka awel. Wajib ka awel. Mimin sunatan can. Coba tingali heula. Intinya erek anu badang, erek anu leutik. Li balikin akilin muhtaminin laku. Wajib tah. Bayah nak kudu. Naonana audi surat, audi surat, anu di sopa. Dito. Nyata. Satiro binah bil kamrotin kotoa. Anu di sopa, ditutup. Di sudat, di sodet. Nyata. Binah bil kamrotin kota. Eta kulit kamroh. Tetep teh wah ya kulfatu minal zakari anu sok disebut kulfah kulumun lain helm atuh kupluk ari helm mah geus disunat kan jadi helm kupluk keneh ayeuna mah keur leutik mah si ujang teh keur leutik keur 3 taun kamari can disunatan eta mah kupluk keneh kulfah keneh ayeuna jadi helm mah geus SNI geus bisa ngojek ka hareup moal ditelan polisi moal ditilang pas ditirang prit sirek dia mana kau tu makan helm mana iya abdi sama kupluk ke head kupluk kulfah ditetep disopak ari awewe wal ismu binasbihi aidon min unsa awewe mangan saukul ngarana hungku ditetep teh nawana ngaran ngaran naonana erek tutupna seutik kacang apa kacang kacang cili eta kacang cinong kaciri urang cibinong erek saeutik ngontong gede-gede teuing wayahna kan eueuh keur hesa meureun ku paraji pan biasa diseutik diseutik sintrok saeutik sok sanajan sagede siti sasawi sok sanajan sagede ayeuna naon ngaran teh pangleutikna lah gede kutil kutil badan teuing saeutik blokok kutil badan teuing sangatpun kutil lah. Tetep aja hil hek menangkan mana ada abdi mah awe mah di sunatan tenanaun nananaunan mah di sunatan da awe mah misalkan ayeuna urang mah di sunatan ngalah ayeuna ngarah hayang di resingkeun agi resingkeun mah di sunatan nya hek wae nananaunan mah di sunatan hiji ayeuna moal menang pahala itba kana ayeuna syariatna kangjeng Nabi Ibrahim alaihi disudat, disodet, nah kukupluk na lalaki mah kukupluk na anu halangan karena ayana kaluarna eta cai cai kompol cai ngompol hukumna wajib da wajib sate lain netep na kade tapi wajib disopak palapah dia teh wajib karena ibadahnya sok ayana ibadah di Allah subhanahu wa ta'ala wajib sholat akimi sholat cik Allah dirikan ku anjen sholat genep luh tiu kali Allah dina Al-Quran ngomong kenanya sholat dimana-mana ayna jelma sholat minta bebersih cahaya papangna minta bebersih ayah dina helm dina kanyut
mamas atuh. Dina mamas Dakar anu ngablanong anu aya dina lalaki teh henteu disopak, henteu dibersihan, henteu disudat, henteu disodet, maka bakal aya nyangkrut di dinya teh. Wah, ereko bersih teu bisa bersih hese, bersih lagi hege wae ah moal disopak teu naon hege wae. Ngan wayahna kudu bisa ngaleungitkeun eta kotoran, eta ceupang anu aya dina tunyek. Tunyek. Naon teh anu aya dina tulawe eta. Erek salat bersihan heula siatan anu boga kupluk. Umur 20 tahun yeuh, da abdi mah dressingkeun. Meh rada kos panah nyuga katingali kitu. Dressingkeun hek wae teu naon, ngana naonan. Nalika ayan erek ibadah, wayah naku dibersihan, Pak Aris. Bapak ini sunatan, selain. Wayah naku dibersihan, ngong adan, wayah naku cai langsung. Hese bersihan, gosok. Gesek, kalau direlit, digosok. Kusikat. Sikat, suksrek, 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 suksrek. Ayaknya nih, wayah naku nyokot, sikat, ayana sikat, kawat. Oh, persihan kusikat kawatmu. Sekos, rekos, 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 rekos. Linu siya sama kerasana. Berage, ecep, pardang, jadi takut linu siya. Komo dihamplas. Iya, Allah germalenang dihamplas. Kumatakan, wajib sote ibadah. Kari-kari jelma elek ibadah. Ayana, lamun yang kerung eta dina tunye. Wah, eta dina ayana kukupluk. Maka ayana muasah meren ibadahna. Kari-kari ayeuna masa ibadahna nya moal ditarima. Meuning kana ditetep lil wasail hukmul maqasid jeung dina kaidah usul fikih. Wasail eta jadi hukum pamaksana. Mana maksana erek ibadah, maka hukum aya disopak, disodet, disunatan jadi wajib sarua. Contoh, sarua kanan. Ocek si Ahmad ka salaki ka pamajikanna atawa pi ka budakna. Mamah, mamah, tang nyokotkeun itu tuh di luhur. Di mana hodi? Tingkat imah tingkat kedua di luhur. Kira-kirana, urang erek naik ka luhur, butuh kana tangga teu wasilahna teh? Butuh kana tangga teu? Iya Ki Ahmad ngomongkeun tang nyokotkeun tuh di luhur. Urang erek ka luhur anu maksud erek tiba di luhur, kudu make tangga-tangga teh wasil. Wasilah untuk menggapai anu di luhur. Otomatis atuh meureunna eta tangga jadi hukumna kabawa wajib. Kudu boga tangga sababna moal bisa naik lamun eueuh tangga, moal bisa ngalak-alapak lamun eueuh tangkal-kalapakan. Moal bisa kaluhur lamun eueuh tanggaan. Atuh erek kakeunaan kana kaidah ieu mim babil malayati nu wajib ila bi pawajibun mangahe eta ge. Jadi wajib sarua. Jadi wajib soteh lain di suratna nyata pedah ibadahna. Atuh kebawa wajib di sunatan oge. Lah kusana untuk di sunatan eta kokotor anu aya dina ayeuna kupluk nyangkerung cicing dina ayeuna gagaduhan, cicing dina mamas, maka wayahna lamun erek wudu teh mah kudu dibersihan disikat ah pokona dilayakan tah cenah eueuh cenah bersih. Daripada kitu geus we di sunatan, di sudat, di sodet katama-tama meunang ganjaran. Ayeuna netepkeun milahna Nabi Ibrahim alaihi salam dakang jeung rasul bukan jeung rasul ge dipiwara babarasih teh di antawisna al-fitratu khamsun mah babarasih teh 5 nya teh kahijina disudat disodet al-khitanu disebutna khitan. Oh, jadi hukum hitan palebah dia jadi wajib. Kudu temenan teu di mana-mana boga murang kali sok sunatan kira-kira geus rada ageung we. Pan beda tempat beda tradisi. Di urang di Cianjur, Cianjur Sukabumi rada sarua tradisina. Di sunatan teh murang kali rata-ratana yuswa 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Tradisi Cianjur sareng Sukabumi. Beda jeung ayeuna ka Majalengka. Lompat ka Majalengka, lompat ka Subang, ka Cirebon, yuswa murang kali teh di sunatan diteuk-teukna teh biasana yuswa 8 tahun, 9 tahun, kelas 3, kelas 2 atau kelas 4 SD.
Beda tak? Beda kota ada ke mana? Lumpat ke Jawa, ke daerah Malang, ke Brebes. Nyunatan murang kali, jarang ayah nuletik. Jarang ayah nak umur 2 tahun di sunatan. Jarang anak 7 tahun di sunatan. Tapi nak seseurna daerah perwetanan, daerah Jawa mah. Biasanya umur budak nulis kelas 2 SMP, baru tak karek di sunatan. Tak ciptanya badaknya, aduh Gusti, aduh SMP mah saya puluh kumuhutan atuh. Terus ayah bulu bebodasan. Ngesei sopat tahun dah. Mudah-mudahan ku barokah wasilah. Riungan orang sana tasakur ka Gusti Allah. Ku mangrikun bacaan roti bul atos. Tadi di parantus dipimpinku kersana Al-Ustaz Sandi Ramadona. Sarang kawan-kawan, sarang rekan-rekan. Sarang colok semawar tadi tah. Parantus dikapayunkan mudah-mudahan ku barokah na eta. Ia murang kali kersana a'azka. Sing dijantankan ku Gusti Allah hiji murangkali anu disebat murangkali waladun sabikun amin ya Allah ya Robbal pan budak teh aya tilu ya Bu tingali budak teh dalam dunia aya tilu murangkali teh aya tilu kahiji budak atanapi murangkali teh aya anu disebatkeun murangkali anu waladun sabikun budak anu soleh tur bisa nyolehkeun ka batur dina harkat darajatna ngaleuwihan anu jadi sepuhna dina segi ayeuna ekonomina dina segi ayeuna akhiratna dina segi ayeuna ngajina ngaleuwihan anu jadi sepuhna waladun sabiqun baheula mah bapana kersana Kang Asep Asep Jalaluddin teu masantren tah murang kalih waladun sabiqun mah nalika nyes padahal teh masantren dina usahana kersana ramakna waladun sabikun mah beda ramakna usahana teh kasapna teh misalkan jadi tukang temo atau misalkan tukang dagang budak waladun sabikun mah bakal ekonomi saluhureun anu jadi bapakna minimalna ieu budak jadi direktur jadi ayeuna misalkan pemimpin perusahaan waladun sabikun dina masalah akhirat ngaluhuran anu jadi bapakna dina masalah dunya ngaluhuran anu jadi bapakna waladun sabikun aya deui budak teh waladun lahikun budak ayeuna lahik mah sahanapeun ti sabik bapakna bisa